Punten. Mangga, meser naon, Bah? Ada meser pecin, ah. Meser pecin mau Mohon. Sabaraha? Anu 2000. Mohon ke antosan banyak. Mohon mangga. Ieu, Bah, pecina. Ah, ieu mah sanes pecin, sasa ieu mah. Nya eta teh pecin namina teh, Bah. Ada piwarna pecin. Nya ieu namina teh. Sanes ieu mah sasa ieu mah ah, tuh Nah, baca ari geura Abah sok. Nya maksud teh ieu mah ngan merek na hungkul, pan Abah bieu naroskeun pecin. Mohon. Heeh, ieu. Upama pecin pecin ah, ieu na pecin, ieu pan sasa ieu mah. Eh, Abah jadi kumaha ieu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi ieu kumaha? Ah, moal jadi ah. Kayak sama Gitu. sasa lain Abah pecin. mah teu balik pisan unggal balanja ka dieu tara jadi wae, pan ieu teh pecin atuh, Bah. Pan sasa teh nu kieu. Ah, ah, nu kieu sasa teh. Naon aya naon? Iya. Ribut. Naon Abah meser naon? Meser Iya. pecin. Pecin. Bere sasa. Heeh. Nya Abah, punten Abah abi sanes bade ikut campurnya. Oh. Ngalaraskeun garaneung abi meser ieu teh. Tah, lebet pecin, Bah. Tapi ieu sasa. Mohon ieu mah merekna. Mohon. Tapi pan upama sasa sasa pecin pecin. Teu bisa. Eh, sasa mah nu kieu tah, ah, tah. Nu kieu sasa mah Eta tah. mah atuh aduh tari balet mun basa Nya urang sasa mah. eta teh namana? Lain pecin, Bah, pecin ieu teh. Ieu mah sasa merekna. Kade. Ada tuh barang Bu Haji pecin cenah. Dan lamun lamun Abah bawa ieu diomongan deui meureunna. Kumaha kalau teh geus ka Bu Haji, Bu Haji. Ieu warung masihan ieu.